Koi mah bunga main dagang lah. Tapi ada lapar ya muten ya. Sudah kayak kejo. Bismillahirrahmanirrahim. Dah gitu dirasa kira aing mah. Kadang jeleun banget si Anis sallallahu arah aing salobana jelema anu meuli awewe. Dan si Anis unggul. Coba jalan tempat anu rada endahan ngeunang ya. Bahar teu dirasa pikiran teu karuan. Buahna selebek nya. Nis, Anis kunaon jadi ka aing kabung bulangan kieu. Aduh. Karena pikiran. Tuh, beres ya pikiran itu endah ya memang. Aduh. Sebenarnya tempat anu endah aing lah. Asal mana kek? Nah. Tapi tempatnya ngenaheun aing mah. Tadi belikan tempat kos gitu, itu Gusti Prabu. Aduh, Nek, kemana ya Bram? Oh iya dek, karena selamatnya. Nek.
itu sih kasih lato-lato itu ada si kepo itu pakai baju enye-enye. Kurang teh aku yuk. Oh nya, kurang teh si kepo ngelamun biasa serangan seringin kos di Medan. Kurang teh aku yuk. Kurang Ayo, kagetan. kagetan tuman kurang lah. Ayo. Tuman. Woi, wajib cucu kalau sapi ning cucuro. Arifnya aku naon ngelamun bae kos jelema edan. Sing ngagerang jelema aing kesenang bae jeung mah. Ngaos sia si kejelema eran anyar mah seserian serangan bae sia. Ria ngaganggu aing kesenang bae. Sia senang kunaon jeung poy. Nyao, ari boga leuwih mah bagi-bagi ke kami. Ulah serangan bae. Eta pikiranna kena duit laju bae. Tolah. Emangna. Yo, sia lamun nyaho mah kieu. Aing keur dagang keur beurang ya. Aing kapanggih awewe, karak aing mah manggih awewe eta gelis-gelis teuing. Sampai saiki ku aing kadeng-deulekeun bae beungeutna. Ambu, balik sia poy. Atuh wajar aja aing mah jomblo. Terus masa boga banget kos ibu oke. Hayang kawe segala. Ih, lain mah dukung babaturan keur neuk senang. Ieu mah kalau ditujah-tujahkeun sia mah kumaha jing. Kaledek kami mah poy. Jadi jelema kudu nyadar diri be atuh. Yo, aing bage yo anu gawe di pabrik anu rada keren rada harese dengan awewe kompetisi anu jual lato-lato doang. Boga banget siga taruh bulan. Mendingan ulah poy lah, ngaruh nyeri hate doang sia ngadeukeutan awewe mah. Astaga, si Idi mah kasaraatnya poy. Oh, tah si ini parah. Iya ta banget. Sia nyaon teh kaju berkebo. Nyawa tah malah nek. Ya, coba ge. Beungeut sia renengkeun. Jeung juber kebo eta pasti sarua. Parah sih mana lebih parah sih hari gitu babegut batur di sana kejebo ala kebo. Ari kitu mah sia sarwana Idi dadang mereka kena mabur aing. Assalamualaikum. Yes, Anis. Anis. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mia jeung Uput tadi ka Jiraya. Anis. Tumben ka dari aya naon ya? Punten Nis, aing mah hayang ulin behe. Belum heula tanya? Agak eta Nis, urang kamarikan meuli lato-lato. Aju duangna lato-latona resepan kasihan Nis. Oh sia Nis malahan ditahan aing pas ngampen cenah kasihan. Tuang lato-lato nu mana teh nya aja ing mah. Kumaha? Lah Anis, eta naon lato-lato tadi hakan-hakan. Cek bayang-bayang tukang lato-latonya. Lagi jaho. Cie Anis, eta lato-lato mandikin banyak kos kitu. Ampun deui mah. Sudah, tukang lato-lato nu mana aing nya oge henteu. Tah mun hayang lato-lato mah tah cokot lato-lato. Bener ya, cakat ya. Ah cokot put, urang hakan hayulah. Lato-latona doang ieu. Tah Put hakan dia akan teh ku ani jeung Bajir. Kumaha Nis? Diterima teh eta salamna tukang lato-lato. Ih, naon sih Uput kenal gento ka jelema nu mana? Alhamdulillah balik yuk. Ayo urang baiklah tah bawa lato-latona beakeun. Jah, Ih, dak sia mah dibeakeun. kan cenah embung. Heeh, geus segera bawa ka ditu atuh. Ayo saya put urang balik lah. Nya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bener dibawa? Oh, segera itu bawa. Waalaikumsalam. Udah budak lato-lato aing dibeakeun. Budak lato aing disendang si apa? Kunaon sih mau marahan bae? Itulah. Kunaon? Ngomong ka aing. Ani sayang beli lato-lato, coba panggulikeun lato-lato. Kalau lato-lato lagi balik meureun. Kemana gua meureun?
Himbung lah, pang belikan kuaan coba pang tangankeun. Atuh geudeung lah. Kanehan heula. Oh, Kalatana. Anggus lah. Geudeung aing neangan heula. asik. Pagawekan aing bae sia. Neunya Kasep, ngahade. Heh, sia. Lah, pang belikan kuaan. Mana nya ieu nangan tuang lato-lato. Nah, lagi lemah tuh. Tanyakeun lah. Haha. Aduh. Kang, Mang nanya, Oh, Mang. tukang lato-lato di dieu di mana nya? Cenah di dieu lemburna. Bener, Mang, di dia. Bener mang, tadi mah aja mana dia. Karak mah balik mantus memarahan bae ja. Aduh, Mang, tukang lato-lato ge libur keur kasmaran, keur kaedan awewe. Isuk bae lah, suka isuk mah dagang. Oh, gitunya Mang. Hawa tuh ai isuk dagang nama. Lain iya, kudaekan amat nyaran tukang lato-lato. Yang anu nyiram, apa kumaha kitu? Lain Kang, adi urang di mah ngarenyang bae. Cenah pangtang tukang lato-lato, cenah di lembur ieu. Mun urang teh nyawa eta bentuk tukang lato-lato jeung imahna. Atuh moal kenal jeung Mang ka tukang lato-lato mah. Ngabayangkeun ge berikap bulu jeung beungeut lagi teu geuna dipandang, Mang. Pokona mah eta jelema pang goreng-gorengna di lembur ieu. Bener. Oh, bener mang. Eta jelema harese gisarana. Sok ngaliang tos meong congkok. Main meong congkok. Anjing. Siga cara bulan. Gitunya Kang. Atunya. Kayak gitu mah urang balik bae ngabejangan di urang teu dagang lato-latona. Nuhun, Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Moal deh, Kang. Nya, sami-sami. Duh, kemana deui teh? Sore ya. Urang balik lah. Ayolah, Ayo. sore. Oh, ayo lah. Urang balik bae. Ya tukang lato-lato pundung ja. Maghrib. Oh, geus, yuk. Neng, di tukang lato-latona gitu dagang cenah. Galong meureun. Ih, galau kunaon tuh cenah. Neng, nyaho mah. Sok bae cenah. Lah, jangan agak aing bae. Ih, gara budak mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari keluarga besar Cikok Indah Channel mengucapkan selamat menonton dan menyaksikan YouTube kita. Jangan lupa like, Comment, and subscribe.